Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana para patan singaparna kota Tasik. Sigana karena rundutan nu ngajawab salamna sorakna kurang pati tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan nu ngawaler salam ibu-ibu bapak-bapak sing ka surga. Nu ngawaler salam urang batu karas nu ngaos ayeuna, mudah-mudahan sing enggal tiasa kamarkah. Cekapku amin tari ibu dakunu daftar heula. Ari amin tari ari daftar acan. Baroga duit teu ceuk jang daftarna. Nyuhunkeun ka Bapak Bupati. Mangkani Bapak pamakate perlu dukungan. Loba duit ge teu didukung mah moal ini tini. Nuka dua khusus kami kaum lalaki bapak-bapak manawi ayah para pemuda sareng para duda. Ayah duda? Anu mana? Mudah-mudahan para pemuda sareng duda nu ngawaler salam ku Allah dinasibkeun kenging jodoh nu geulis sapertos abdi. Ibu-ibu nu beh ditu nu katingali keur nyarepeng HP wae. Da aya lamah kitu HP berteman teh jeung HP daripada jeung Al-Qur'an. Tapi geun bae penting aya nama ibu HP elit nu penting ngaji tong sulit. Setuju? Setuju. Didoakeun nu keur nyarepeng HP mudah-mudahan sing aya kuotaan. Ibu-ibu nu paling ditu sareng nu paling dieu posisi calik barareda. Hampura ku panitia teu ka kursian. Bahkan geuning sabeulah nu keur di rumah aya nu nyanghunya wae, aya nu sila wae, aya nu kersarusah wae. Tapi nitip keur ngaji mah ibu tong ningalikeun ka bingung, tong ningalikeun ka susah. Keur ngaji mah kudu loba sedekah. Alhamdulillah. Panitia mere kursi tengaruna. Asli cerita bingung abdi teh. Keur ngarasakeun diuk. Dibawa ka hareup nyeri. Ya dibawa mundur ka tukang lowo. Nah iya panitia mere kursi teh kursi serba salah. Hapunten panitia mah eta kursi nu hejo ka dieu rambut abdi. Mending kene kudu ieu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah karena hayana mah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarna bil ibadah. Cek. Punten tukang sound system ekona ditutup wae. Orang dicek lah, cek tak, angkat tribel, cek terus tribel angkat, cek terus ngaruna. Orang doakan tukang sound system singkat surga, bareng jeung salona. Jamaah seueur tenda megah panitia nelayan luar biasa, kan dia terbiasa meja kosong dia. Alhamdulillahilladzi amarna bil ibadah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi
minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash shuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun huruf. Mereca ieu kana geulis mangomekeun lakopea. Ciri. Para geus masian cai dinoakeun ku abdi pa Dedi sini tampi iman Islam. Wa qala aydhan la khaira fi kasirin min najwahum ila man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas fa may yaf'al dhalika ibtigha'a mardhatillah fa sawfa nu'tihi ajran 'azima. Al ayat sadaqallahu al-'adzim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadayana bacakan dulu kalimat thayyibah la ilaha illallah. Eceu sing tarik sorana la ilaha illallah. Bapak-bapak nu kalih dieu manawi hariru sadayana moal panasaran ibu munayana keur ngaji bari macakeun kalimat la ilaha illallah. Dicabut nyawa nu kagunganna Gusti, nu miwarang Gusti, nu ngayabutna malaikat Izrail piwarangan Gusti. Ibu moal panasaran nuju moskeun kalimat la ilaha illallah. Insyaallah moal urang husnul khatimah. Sok mata Pa Dedi macakeun kalimat thayyibahna. Isi Pa Dedi maot ayeuna. Semua bacakan kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Semangat. Ilaha illallah. La terus haus. Untung terserak oge juga kurang kali nonome. Ingat abdi tahun 85 abdi terus mulai ka panggung. Yuswa masih kene acan sekolah SD. Lagamna teh kitu juga nu tadi. Jika kurang kali tadi mau dipihormat kersana Bapak Bupati. Sugan we abdi nyebut kitu nyawer ka abdi. Jangan dulu kemana-mana, saya akan kembali setelah yang satu ini. Bapak Dedi menyuguhkan karunya, lamun teh ditarimakeun. Ini adalah air putih, air yang amat sangat murah. Murni kumaha, murah. Hampura Pak Dedi, abdi teh tunuh, abdi teh kuat. Biasa ngadamana teh ku luwak kuwait kopi. Nah nabi ayat ini bisa nyumput di hana kurang diteangan heula. Kopi di manakah ini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Tuh kerahar emosan Pak Dedi. Kami sepi menyendiri.
Atas nyuhunkeun eta mangga martosan wae. Hijrah Nabi Musa jati ngajadi sajarah anu abadi diperingati dipusti-pusti ku jalmi-jalmi. Mang Dedi selaku panitia penyelenggara acara pangaosan dina ieu wengi ngahadirkeun jalmi meni sagara kieu nu hadirna ge rupi-rupi. Aya pamaget aya is. Sok atuh bantuan di binyora. Aya pamaget aya is. Aya kaum buruh pagawe negeri, aya para pedagang sareng para peta. Utami nu ngareg-regan kana ati sanubari para panitia nu hadir dina ieu wengi aya Bapak Bupa. Utami nu sok nyaangan ku ilmu agami nyaeta para ulama sareng para kiai. Ngan yakin dina ngaji mah teu direk deui sok dieuyeukeun ku pemain inti nyaeta aki-aki jeung mimi. Termasuk aki de. Tujuan kurang sadaya sami maksad bade kulabul iu. Tebih-tebih abdi angkat di Sukabumi datang ka Batu Karas di pasihan saige meni 2 rupi. Aya larutan penyegar cap kaki 3 sareng aya aqua merek mangan hanjakal eueuh cai ko. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sing payus mungguh Gusti. Di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat jadi ahli sawargi. Amin. Urang kompang amina. Amin. Tadi lain ayeuna. Peringatan muharaman anu eusina hijrah Nabi nu mulia. Diperingati ku urang sadayana termasuk ku urang Batu Karas para nelayan dina waktos ayeuna. Nu hadirna ieu jalma rupa-rupa aya ibu-ibu jeung bapak. Aya para pamudi sareng para pemu. Aya tokoh masyarakat terkemuka rakyat aparat de. Karunya di sinyeureun hatena teu kasebut statusna pati dina penting ayeuna nu hadir aya duda jeung ran. Tujuan mah sarua maksadna bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu. Mudah-mudahan urang sadaya nu dariuk di bawah tenda, nu caralik ibu jeung bapak di palihan dinya, sing payus mungguh Allah Ta'ala, di dunia urang jadi jalma nu bagja tur takwa, muga-muga di akhirat jadi ahli surga. Amin. Ya Rabbal. Amin. Salawat berkah kasalamatan mugia salamina dicuralimpahkeun ka junjungan urang sadaya muktesna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlu ibu jeung bapak ketahui Nabi Muhammad itu adalah nabi yang sangat istimewa. Sok nyora istimewa. Nu paling tengah ibu ngaosna tong ngalamun tong ngahuleum. Sekalipun ibu di imah aya kabingung, tetap keur ngaji mah kudu api-api baha. Bapak keur ngaos entong galideur tapi kudu tenang sanajan di imah loba hulang-huleng. Jika takut amat tuh. Nabi Muhammad itu nabi adalah nabi yang sangat isti, nabi yang sangat muli, nabi yang sangat luar. Ning cai kopi dah. Cenu kieu deui mangare nantenya. Atong ge manuk kaset. Mang Dedi tuluh leungit ngan ieu abdi teh nu juga duh riut sirah panyakit teh. Kapunten Mang Dedi biasa mah sirah riut sirah riut mah da mangga teh ku Yakul Mang Dedi. Ampun Mang Dedi tong cek si bapa ulah-ulah. Tong si bapa na kursi ulah-ulah. Mohon pan selengkap tersayangi khusus minum Yakul setiap hari. Panitia bingung. Hayu barang penta pun teu Mang Dedi. Ulah merasa rugi lamun urang loba sedekah. Dicontohan tadi ku Bapak Bupati sareng Ibu Bupati. Eta teh sedekah. Jalmi nu seueur sedekah mah mana kosong alun min sedekah timbalian cidan, balian cidan. Jadi lamun aya nu rek naek ulah dihalang-halang. Kitu jadi ngaran teh balian cidan mun sedekah loba mah moal matak dikurangan ku Allah bakal ditambah, ditambah, ditambah. Tumah ka angin da aja mancang merena ogah. Insya Allah. Ibu.
Ibu. Nabi Muhammad itu nabi yang sangat istimewa. Nabi yang sangat mulia. Nabi yang sangat luar. Padahal Nabi Muhammad itu nabi yang terakhir. Nabi Muhammad itu diutus ku Allah ke permukaan bumi. Wa khataman nabiyyin pangpong karena Nabi Adam yang lebih awal, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Harun, Nabi Lut, Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad lah yang paling terakhir. Tapi keistimewaan Nabi Muhammad luar biasa. Pangpayuna ku Allah nu diizinkan membuka pintu surga, lebet ka surga pangpayuna. Sareng umat-umatna termasuk ibu-ibu, bapak-bapak, para nelayan nu ngayakeun ieu syukuran pangaosan, insyaallah bakal ka surga babarengan jeung Kangjeng Nabi pangpayuna. Amin. Ya Rabbal. Hayang ibu ka surga. Bapak hayang ka surga. Tutup ngegerem pada keum. Isra lalaki kieu. Ibu hayang. Bapak. Tak kieu bapak-bapak masuk tarusing abdi mah. Disebut hirup darehe. Bapak hirup ae. Disebut cencelengan da oyang. Soalnya ibu-ibu tong goro-goro di payung di ditu tuh teu jelas. Data kuping ibu. Pak. Pak lalaki jeung awe mah beda. Istri mah pemain baku, lalaki mah pemain beku. Oh, jiga nu husuk naos tungkul aing cengkat eret kue sapiring. Ngan abdi ningali aki-aki nu disarisi ningali abah-abah nu ditarengah. Angkat karena pangosan muharaman diselenggarakan ayana ku bapak nelayan, ku para nelayan gani punawan abah meni beda dina tampilan. Biasana abah lamun karena pangosan rutinan eta abah sok make sarung. Kali-kali ayana mamang dedi oge meni gaya make celana panjang bari badan teuing ditalian ku rapia. Ibu-ibu jadi gelis, nini-nini jadi tampih modis. Angkat kana pangosan rutinan biasana sok make sarung jeung samping kali-kali aya nama dina muharaman aya tampilan marawis hadroh jeung genyering eta nini menining kah make calana leg. Jing, tengingetkeun bitis nini geus jiga suling. Tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing. Bareng dikoet ku anak kucing. Eta nini nini make legging. Silakan tidak jadi masalah mau tampilan bagaimanapun bu. Yang penting akidah kita sama. La ilaha illallah. Bapak-bapak jasna teu sami, bapak-bapak pecina teu akur. Wios, mun penting urang ayeuna beragama Islam. Cicing di negara Republik Indonesia. Bari geus merdeka. Nitip satu sing bisa ngajaga 17 rokaat. Luhung edan. Sugan edan. Matur sholat yeuh ka hormat. Aduh, kecil. Kecil.
pangawasan ayun ha. So kaya di ba to karas pangawasan rutinan? Aya. Marhabaan. Aya. So salamatan. Aya. Yasinan. Aya. Muslimatan. Aya. Tahlilan so kaya. Aya. Di ba to karas mun aya nu maraot so tahlil? Allah nu maraot mun cicing. Ibu nu hahaha, kita teh ciri ibu teh bahagia, ngan bahagia teh kita sementara mu ayana bonus ni Allah. So akan dahat emak pasti ayah masalah ayah kabingung betul bu. Sama hirup di alam dunia, dunia mahalun nil bahwa bukan tempat ayana bahagia, bukan tempat ayana senang. Dunia mah tempat capek, tempat riwel, tempat na ujian, tempat rintangan. Matak nitip bapak muharaman ayana sing kuat ka imanan. Sabab ini karena pengajian pasti bapak komo di lapangan kieu sopapangi jeung ran ranjo-ranjo kehidupan. Lain rana. Jika rana. Astagfirullah. Nguruyuh ibadah, nguruyuh ngaji, di mana aya rana ngeunah? Ih, mun ngeunah ge laku. Pupuh matak jadi rana ge bau. Tah sami Pak Bupati oge Pak Jeje, Pak Haji Jeje dijieuna mah tinu ba, tinu barokah. Itu MC lagi nulutan. Pak Ustaz ketenya. Buat tapi sok benten ningali tampilan Ustaz jeung tampilan RT beda. Ih. Mata Pak RT sih hoyong dari Ustaz. Itu dari RT mah geuli teu jauh tina huruf RT ripuh teu pupuh. RW ripuh wae. Tapi ningali Ustaz usaha tara anak deres. Hidup Ustaz. Makanya so ibu ayo nama hese hoyong dengan penerus Ustaz ya gitu. Ayo nama RT seet jadi RT nah. Siapun Ustaz jadi RT ya. Dari kebisaan RT mau dipayun. Siap Ustaz jadi RT. Tapi Ustaz nantun kentipayun RT mau bisa jadi Ustaz. Matak lamun bisa mana war ka Allah tu mau teh RT weh. Ada omong deh di hula. Aduh, maut masalah lagi wadek kang. Tong siun, doce tong hariwang. Maut mah lain mungkin tapi pas. Kau mau tuh grup marawis magis narang wajuk bodas gampil kan di murah gue. Kang MC, nuri pihormat kersana. Aparatur pemerintah, baik sipil atau militer wabil khusus, Bapak Bupati Kabupaten Pangandaran kersana, Pak Haji Jeje sareng Ibu Haji Ida, udah beberapa tahun tidak bertemu dan berjumpa, alhamdulillah masih cantik, masih kasep luar biasa. Teh Haji naon ieu tadi teh? Citra. Teh Haji Ratna. Citra. Hah? Citra. Oh, Haji Citra. Atuh ni molot teh di kabdi. Ibu matanya salah ke kok abdi tadi carekan tadi kalau tekan aku tentu nyalakan abdi salah kan bapak dedi dan abdi makia upami ceramah ke acan tuang teh sopale lol Pak Haji ayo tete Haji Citra ingin sorogena sanes mohon pun pokoknya mah benten bu nu dipayun teh orang-orang yang berilmu berpangkat dan berjabatan tinggal lihat tuh Pak Bupati palang hiji, palang dua, udah gak palang akan. Pangkatan batur mah pangkat Bu Haji, Bu Haji Bu Pak Haji Jajah mah S1, S2, urang mah S lilin, gracil.
Bumi mah tinggal lihat di mana-mana aya potongan minimalis ari urang mah bilih kini sayo. Di bumi na di payuna aya parabola urang mah paraseuna ngebuah we tiap poe. Tapi wios ibu teh geus ningali kana harta batur kita tetap bersyukur. Jadi nelayan keur loba hasil alhamdulillah. Keur teu aya alhamdulillah. Salaki mere duit ka ibu sapoe alhamdulillah. Mun 1000. Alhamdulillah. Dibere 5000 sabulan alhamdulillah. 3 bulan salaki teu balik-balik dina atoyna kalkausar. Cucu kita lagi we ayo. Bersyukur ayeuna ge urang ku Gusti dipasihan seh. Alhamdulillah angkat ayeuna ka dieu ibu sampean dilengkahkeun bapa panangan dikeupatkeun maksad bade pangaon. Pangaji. Ubar galau ngaji obat bingung. Ngaji. Terus para rusing. Ngaji. Nyeri hate. Ngaji. Rariweuh. Ngaji. Saki leungit. Teangan. Teak ngaji saki leungit bocok. Mana saki leungit percaya sih mapai-mapai jalan. Urang doakeun kasepuan urang salayana pupuh ulah urang papayung masyarakat. Bagaimana wi aya bapa kepala desa aya? Aya. Kumaha? Oh teu aman. Urang doakeun sing ingal disehatkeun deui. Pak RT aya Pak RT? Aya. Pak RW aya? Aya. Khusus para panitia nu ngayakeun ieu acara da moal bisa kieu urang lamun teu aya panik. Iya, sadayana anu bermanfaat oge anu seueur berkorban urang doakeun dina waktos ayeuna sing bisa rehatkeun para jam yuswana. Pengorbanan para panitia nu didukung ku Bapak Jarum cek budak di sponsoran ku Jarum Coklat. Mudah-mudahan sadayana usahana ibu jeung bapak sing barokah. Amin. Salatullah salamullah tarik ala toha ditambih barokah. Amin. Keluarga na sakinah. Amin. Putra na soleh-soleha. Amin. Ieu sadaya jamaah mugi ku Gusti diijabah. Amin. Sing tiasa arang kata jarah ka Mekah sareng Madinah. Sok ibu, kok ditahan keluarkeun. Hirup kosong loba nyeri. Amin. Komo lamun teu kabagi bae. Amin. Mun
menyalahkan Pak RT, jangan menyalahkan Pak Haji Jeje. Itu semua aturan di pusat. Kita selalu bersyukur nu kabere alhamdulillah, nu teu kabere itu cek Allah hakikatna leuwih ayeuna ibu bahagia, leuwih mulia, leuwih hade ku teu kabere. Amin. Masuknya salahkeun batur orang ge loba kasalahan. Komo awewe masuk gede di gede hilap lain kitu. Santir lodin jekana kitu. Berarti ibu ngajawab nu rumah saeuna teh. Salah we mah 25. Calangat nyebut mah mobil sedan warna hejo awewe jaman ayeuna ngan bisa dan tante bisa hejo tari kolot bujung kaso ka pasar mawa rancatan beki kolot ulah beki ngaco mung sholat sholat caket Teh Haji Citra sahana mina bapak oh masya Allah Arif mungun ke anu kapungun di Ali Saras anu serangan serang pun anak pengintarnya Adik Kri masya Allah amu dikasih sepertus apa ditaritip ayah kacang polong mangih Ali di pasir kiri sik. Iya Cep Arif menite erenong ningali abdi mirip Dewi Kasih aduh rada ngacap raksa etik wios nate rugi abdi mah engke kumang edi kupanitia balik bakal tiba di barokahan maksudnya nyamuannya kan eta mah urusan Pak Dedi di bahanan we syukur henteu we piraku itu dibayar we alhamdulillah henteu we mah nya kan eta mah urusan panitia. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Jamaah sadayana hadirin rahimakumullah, tadi tos dipasihan snack ibu nu di tukang mah geus arerep deui. Hayu we barang dahar mudok itu matuh. Berarti di batu karas mah ngaji na teh nu penting da. Daek hadir. Daek ini. Ibu. Nabi Muhammad nabi nu sangat mulia. Ibu ka dieu punten nu ngayakeun acara teh panitia na para nelayan, betul? Ka dieu ibu dipaksa henteu? Sok sing kompak bapak ka dieu ridho? Ikhlas. Di pasihan artos ku Pak Haji Jeje. Di pasihan duit ku Aa Arif. Di buruhan ku para nelayan. Tapi ibu kan dia ikhlas. Sami abdi ge. Rajeun ibu angkat kana pangaosan. Kadang sok aya nu maksa tapi alhamdulillah dina waktos ayeuna mah eueuh nu maksa teu kapaksa tapi urang ka dieu maksa sing kompak maksa betul bahkan para nelayan oge nya teh wah ngarencanakeun aja mah Arif mah Arif kitu mah Dedi geus sabaraha bulan ka tukang meureun nya geus sasaun tuh ieu teh maksakeun para nelayan unggal bulan kala sataun sakali ngan yakin motivasi ke para nelayan aya dorongan utama ke para nelayan aya termasuk ke ibu jeung bapa sekalipun salaki ibu lain nelayan sekalipun salaki ibu tara ka laut tara ngalalaeuk tapi dina penting ayeuna milu ngabahagiakeun ngiring ngalelah-lelahkeun panitia kami bungakeun dipaksa henteu kapaksa henteu tapi kabeh maksa naon anu matak ngadorong maksakeunna kena ayah Pak Bupati lain terus Bu apakah kena ayah abdi sanes nu ngadorong maksakan bapak angkat ngaji motivasi nu utami nu ngadorong karena hati kinit ngaji eueuh deui kula dang rasa cinta ka Kangjeng amin betul betul jawab ibu cinta ka Nabi Muhammad cinta tong asa-asa ibu cinta cinta ari ibu cinta ka Mang Dedi panitia sekali lagi aja ibu cinta ke Nabi Muhammad hari ibu cinta ke Bapak Bupati rugi Pak Haji Deje jadi pemimpin warga iya sakit obat awal ibu nunggu gue kan hiji kek
majikan bapak cinta ke Kanjeng Nabi, bapak cemburu muang. Sungguh tidak punya perasaan. Ayo ramah bapak, pengajian muharaman ibu, hasil ngaji nama sholat. Teras cinta ke Nabi, dugikan ke bumi teureun, maca sholawat ke Kanjeng Nabi, beri matanya budak teh sore ibu teh. Ya Habibi, oh Muhammad, ya Habibi, oh kasihku ya Muhammad, oh kasihku ya Muhammad. Kanyawan musalaki ibu nunjuki gituan di amok muang. Dicarekan muang. Ajaran ibu balik ngaji. Isuk keren ngepet ke nopel. Bari ngasur-ngasur suluh. Bari gegeroh. Cek ibu teh. Oh Mang Dedi. Pencet Mang Dedi. Oh Mang Dedi. Menang saja ibu gigit tuan. Kayangan ku salaki. Amok mual salaki. Wah, barang dicakek mabuhun ibi. Salaki bari ulah cakek. Ari mana teh rumah tangga teh jengkuhin yung si Dedi. Tapi ibu jeng bapak meni lantang berbicara menjawab jelas. Ibu bapak cinta ke Nabi, cinta. Tapi pada yang harus, ibu pernah papangin jeng Kanjeng Nabi? Bapak pernah wabu? Ibu sarang akan pernah kenalan? Anehnya bu, padahal tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya, kalau sudah kenal pasti kamu tahu, kalau sudah tahu pasti kamu mau, lalu cinta datang. Tuh kasalaki ibu cinta wajar dawuh heula. Bapak ka pamajikan bogoh wajar da pernah amprok heula. Tapi jeung Kanjeng Nabi, telinga kita belum pernah mendengar bagaimana suara merdunya. Tangan kita belum pernah sasalaman. Hidung kita belum pernah mencium bagaimana harumnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tapi timbul rasa cinta, timbul rasa rindu. Itu karena semua anugerah dari Allah subhanahu. Rasa cinta masih ada. Aduh, ini rupa raih jadi hari rupa. Bener kudu dibawa edan bedil. Bunga abdi mah tadi kita makan ciri akang teh hirup sok nyoranya jeung abdi mah tong isin-isin itu mun bade maot atuh maot sakali. Yuk barang rasa cinta masih ada tarikan pada suci selamanya. Sok ibi takkan hilang selamanya. Sampai datang akhir masa. Tung-tung nak renung tak gitu. Datuk ya saya nak ukur tung-tung nak ukur butuh nak renung. Renungkanlah bu cinta ke Nabi Muhammad yang dimaksud di dia bakal abadi sampai akhir hayat nanti. Beda jeung cinta ibi ka salaki, beda jeung cinta bapak ka istri. Bu, ari ibu ayeuna ka salaki bogoh keneh teu? Teu. Bapak cik kata geus teu barogoheun. Geuning di ieu wae. Akang dendam ya kan ka bapak aya. Bapak bogoh keneh teu ayeuna ka bojo? Tinggali tabu cali tepa pisah. Giliran akang bener lain busa. Bobo kene itu paingan, ka jauh. Giliran ibu nuju bobo maka kukur ya Allah. Apalaginya teh haji citra nuju malaman pertama orang yang salah kita boro-boro pasah ya. Hayang gitu jadi plastikan. Hayang kiri ditahan. Giliran ayah nak liwat darupan salah kita pisan kasopanan. Kapet. Liwat dari brot. Saya kira tengah bolong gusti. Kita kenal pot gitu. Ya Allah. Kalau mah dia mah punten bu. Tuh pucuk-pucuk ibu. Ada abdi oge sami. Kumpawet na yuswa mah geringan dan terput yuswa mah anger bu. Murangan mogotnya bahkan lengit. Terus gak cok? So, akang kamari malam Jumaah. Pamajikan dan istimewa akan teh.
di deketan. Kalau di pelongkeun di tapakuran. Ya Allah, ieu teh istri abdi atawa kunti? Masa tepukun nyari pamajikan teh Gusti. Kerma awak jika itu. Takut aja pegang tali tadi pake wae. Dodot deui Gusti hampura ieu pamajikan. Ayeuna mah ditulah gitu goyang-goyang di bawah nangkara kalah percis keplok-plok nangpuyang dikenyot kalah nyelap nanguntuk salaki kebingungan ya tengah syukurat atau cilok buang Allah ibu ojo sami dah bapak oge atuh ojo oge ningali Mang Dedi pojona Arif ayeuna ganteng luar biasa. Punten Kak Arif 60 tahun ke depan. Ah, jika Mang Dedi. Asli. Ah, itu Mang Dedi jauh lama kiyo sih. Oh, kayaknya terus Dedi makhluk meti. Berjalan tidak bergigi. Ompong tapi nolong buntung uhlo pangeru yuk. Sareng meni kalah calangap dari omong buntut di luar di harap bau cinta jalmi kajalmi mamual abadi nu abadi mah cinta Allah ka hamba na cinta Nabi Muhammad ka umatna cinta ibu bapak ka putrana kunaon cinta ibu ka salaki bapak ka pamajikan teu lami wajar da cinta eta mah sok keuna kuse kuseet lain setan. Astagfirullah. Beki namahan, beki late, beki ngurangan. Beki namahan, acim. Cinta asal kima beki. Beki nga uuhan. Lu kaya ngurangan, mau ngurang ayah sakuti. Tapi mau payah nak kabojok ke setemogoh. Badan naros, jujur kan. Lamun ningali alele gelis, akan supaya resep tarak. Jadi salah kira jatuh normal kene. Ih, daripada salah kira jatuh resep tak me. Aja. Aya mah kantun kieu wae kalah. Para nelayan ngayakeun pangaosan nu haraman syukuran judulna mah jadi tuna teh. Leres teh Bu? Ngan urang sing bisa niru akhlak mulia junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Muhammad datos teu aya mun teu sopat ngantunkeun alam dunya tu Mang Dedi cacak Kangjeung Nabi ge ngantunkeun komo Mang Dedi nu teu RT acan. Pak Bupati sami, Pak Haji Jeje sami, Aa Arif oge sami, meskipun masih muda teu apal umur mah duka saheula nu mangga teh. Itu duka Mang Dedi nu ti payun duka abdi nu paneuri. Itu duka duka sabalikna abdi nu ti pengkeur Mang Dedi nu ti payun kitu we. Aja. Ngan Nabi Muhammad sasacang wafat ibu ngantun ke alam dunia. Emut ku ibu jeung ku bapa dititipkeun ka Sayidina Ali ka para sahabatna. Tilu nu dititipkeun ku Kangjeung Nabi. Hiji ummati nitip umat. Cik ieu nu hadir di dieu umat saha? Bibi kamelang pa urang teh ku Kangjeung Nabi sok sieun cilaka dunia. Tandanya ibu ayeuna jalmi kuncina supaya ulah cilaka dunia akhirat nu kadua ditipkeun Nabi Muhammad as-salat lakonan ku urang salat kade ulah 17 Agustusan heueuh 17 rokan sok aya ibu hoream kana salat
panghoreana salat naon? Subuhnya, Pak. Jeung salat ki? Isya. Ditama mah salat lo. Tama deui salat ah. Jeung salat maghrib. Ah, da nu ngelingan, nu teu eling-eling. Eling, eling. Tuluy kan. Ngancek ibu panghoreana sholat subuh atuh urang ngelingan we ayeuna mah sholat asar yuk sarerea kan patra kecuali akang jeung ibing ngiringan eling tuluykeun tarikan tarikan pang. Ngajak teu eling. Ngajak teu eling. Pirak wayah ki ngajak salat asar. Subuh ge lami keneh. Mata tapi mah teu ngiringan repeh. Awas jeung teh malah ngaburut cang ge. Aduh, lain salah wae abang eta teh kaliru abah. Ari salah wae mah mutlak teu bener. Maka sangka nu teu dimaksud kitu. Tah salat, dah nitip salat, tah masuk salat ka masjid. Masuk. Deui nyebut masuk lagi kitu. Ah, abah atuh dah hoyong barongan mah kunci eta hiji salat awal waktu berjamaah. Pamajikan salehah betah. Istri gaduh salaki sol. Rumah tangga teh bakal barokah. Ieu mah salaki teu saleh, pamajikan teu salehah. Harupun salaki jumudan jam berdua buketat maketut peda salaki temboga naon tuh gini ngaku berarti itu tuh ada uang, aduh abang sayang tidak ada uang abang ada duit gesit, awah duit sakit ayah pulus elus, awah pulus mampus gitu dapat jaman ayah nama cewek-cewek yang banyak lumatre hari salaki ayah duitan, aduh geringesan gak diusapan, diubaran giliran salaki, awah duitan gering ribu gak lain diubaran bah ini potoan di status kun salaki abdi macana keur muriang muntaber sagedeung dege koi bedul tingali Bu Haji Ida dari nol atuh sareng Pak Haji Jeje datang acan kieu ka pungkur mah jadilah wanita saleh sapertos mantenna kumulaman juga Siti Khadijah berkorban dunia harta sekep sagalana dikorbankeun demi agama da urang mah teu boga atuh ka salaki si aya dari agama harupun salaki tetung jumadan jamadun pasti akhlak nu mulia komo bi eti ceuk Imas kaco odah balik ngaji harupun salaki istri teh nu salehah mah sing daek ngadang ngadang danan diri lain ngadang kak ada riwah bedi tu mangadangkak atuh kadang-kadang diri dangukeun obrolan salaki aing ngadangkak ke para rubuh mah obrolan salaki geus sieuneun rojo liwat salaki tuluy kieu nya mun ceuk salaki teh beduh teh maka kak hidung nitip salat bapana geus di alam barzakh mah moal aya ibadah di alam barzakh bukan tempat ibadah tapi tempat turun rahmat ti Allah nu maha murah. Tilu Nabi Muhammad nitipkeun An-Nisa, An-Nisa nitip awewe dengarkanlah wahai para laki-laki. Nabi Muhammad mah nyaheun ka bapa teh. Nu dititipkeun teh geuningan istri lain Mang Dedi. Bapa ka hade Mang Dedi ka bojo jangan pernah menyakiti. Bapa ka istri ka bojo ka pamajikan jangan pernah mengkhianati. Satu kali istri bapa hatena nyeri, hatena terluka ku ucapan salakina doraka keur jadi salakina bidadari di surga pun ikut menangis bapa. Weh. Tepuk tangan untuk awewe. Oh, awas Pak. Tuh tingali para korban Pak. Para tersangka pada rumah sarepe weh. Aduh, tarawangkeun miwara ka Bu Haji. Dan Nabi mah tara ka Siti Khadijah. Boro-boro bojo ayeuna nu juriwa, cacak ayeuna nu jurus nyal sege tara miwara, komo keuriwa. Ari akang. Pamajikan cicing mun santai, amok. Leres teu, Cuk?
Beda hal apunten bu, lamun emut makana kita kuguduli jantang. Apapun tanggung jawab suami kerjakan dengan sepenuhnya, termasuk gegero, masak, ngepel, nyistrika, nyusu, itu semua bukan pekerjaan wanita tapi pekerjaan suami. Tanggung jawab suami untuk mengerjakan. Hidup suami. Setuju tak bu? Tos ening matong ngararejo cing. Serengkeun masakan itu. Kan si itu si tanya seri sukma tapi ibu gaduh kewajiban ka salaki naon taat ngabdi cek salaki nyamuk nyamuk setuju pak cek salaki masak masak aduh cina iya mau menikah tua mening nah tuh beri segala pisang awewe timiti berai bentak tapi karung perung teh nu nyamuk awewe nu masak nung ngepel, nung istrika, nung ngasuh budak, nung nyusuan budak, budak ceriknya di aisnaku, nung samping. Emaknya inung dibelitkan karena puluk. Kang, kami masuk ningali ras kata tangga sok karunya. Ungal isuk ngahing-hing di juru dapur. Tazam-tazam kata-katamu. Serci cing apa? Seram-seram perbuatanmu. Mata dan telinga menerima kenyataan. Ditaros ke panasaran abdi pak, abdi tadi sabar ke kunaon atuh ieu teh unggal paedan ceurik we. Nyeri hate nyi haji keur maocet eta ngajuru. Canggih lila. Salaki hayang dahar pada sambut teu asa kita jauh meji kumna ge. Sayur pada keasinan mun disisringan kulehokna. Ari akang ni tengkaingan tengah rumah oskan makanya kau patar karat ke bisa dipigawe ku lalaki ngan ukur ku awewe hiji men ayah pernah lalaki nu bisa men di dia ayah men jret dua yang bisa dipigawe ku lalaki hamil boro-boro bapak boro-boro akang komo mang bibi pak haji jejek pangkat bupati hamil mua bisa hun tapi awewe serajat awakna letik bapak garing hidung, begang, tipis, hirup, geli. Hamil, tong boro-boro saminggu, salapan bulan, mampuhun. Tapi mang dedi sabarikna, tong boro-boro salapan bulan, sapoe ge moal bisa. Mata kalas patung balaga ka awewe. Saperos Pak Haji, aduh, mami deui papi. Nah, cicitra, api, ami, ayam, ari ece, inung sia. Salapi teh mah sia. Kalau jawab di anaknya, oh berarti ya tadi anak siak. Itu cina kuduku mamanya jeng salaki panggilan teda asa karalung kang kurang atuk angka sawah atau sesuai kena jeng saldo ATM pinu sebetulus Pak Haji mada pinu ATM saldo numpuk itu cepat ke sebagai papi mami ya cem api mau kemana ke laut nih ayo ami mau kemana ami pada ngarame pi serasi-serasinya api ami tak serasi nanti gitu meci muncet berapa ami api papa mama abi umi langsung aja lah nyebut ini selaki nanti bunda bunda tak berarti selaki nanti panda itu namun apa mereka mah tidak beda-beda lucu rumah betah nak rumah jeng pantes nah itu riapnya masuk abi kadang umi itu kumakar ke ayat gue dah ikan pasaya mau boro-boro cek pernah kemarin ke pasaya temang dedi ku salah gitu ditanya-tanya nyiri hati pada pak ungi toing kan ngawas teo cok pada caket hari tamah berarti daerah kuningan ngerada wongi jam setengah tiru ke karik lugi walah molotot salah gitu dimana cek puting balik-balik balik-balik teh kanan balik teh di puting-puting toing ah bis teh hade dirayu hese wah pasihan kopi mung yang nenen dayang ayah-ayah yang mama jujur cenah asal kita di mana wayah kieu nya ti kuningan balik wayah kieu bisa lagi jam 2 mah geus aya di imah ha saya teh kudu kumaha tu taroskeun ka supir lah teu percaya lain balik ngaji tas ulin kunaon tong ngaji tas ulin maknya dina mobil eueuh berkat balik ngaji itu mang dedi itu teh mang dedenya apa mang dedi teh mah nyampe ka saya ieu bisa lagi teh dia udah bisa lagi, gimana wajah dia tarik balik harga ngawasan nelayan
mangi lauk aya lauk. Itu Mang Dedi. Mata kapura Mang Dedi nya daripada pas jeung salaki mending ribut ayeuna jeung Mang Dedi. Ibu, kade bapak nitip awet. Duh, Kang bahagiakeun manjanya kan nya kumaha jika Siti Khadijah mah dipanggil ya Humairah. Wahai ibu ngamawar ku. Duh, lentah. Ibu pernah disebut gitu? Salah kita pikir heula. Mana hidung ya Humairah? Kebayang, ya Humairah, wahai ibu ngajawer fotoku. Punten ce aing ngajuru nyeri henteu. Ah si bapa mah henteu. Teu awang atuh da teu ngarasakeun hamil mah ngukur hamil anu wungkul. Ah, akang teh jadi awah teh teu serumah sangareunahan wungkul. Teu ke malamun pamajikan nuju ngaheujeun bade ngajuru babantu abah teh milu. Cek bidan teh pansuk yeuh nih, tarik napas. Nyamuhun da tarik tamang mah bus-busan. Heujeun pun. Sok ajaran mah urang ngaduka kuatan we abah jeung bojo cing palebah dinya kuat abah atau wa kuat pamajikan pamajikan mah tiluk kali ngahojeun ha borosok anak abah mah tiluk kali ngahojeun ha borosok koneng tah abah mah kantung silih hapura ka pamajikan sasatuan hapura bah hapura mah kunaon bah. Oh, abah mah tadi geus milu ngageujeun teu kaluar budak. Abah mangan ukur ngareun han ukur. Mamah teh beureun nyeri ngajuru teh geuning eta geuting beuri obah kitu. Beureun pejet kebututan mah. Moal pejet, moal pejet mah teh aya kaajaiban ti Allah. Atuh lain cenah geuning eta budak nu kaluar teh tilu kilo ari nu asup mah tilu on. Teh cenah mah lain jorang lain kitu. Anu ka hareup ieu situ lamun hanya cenah wungkul teh. Taruhan antara hidup dan mati mata ibu sing karunya ka indung bapa sing karunya ka ibu kanu ngajurukeun kanu ngalahirkeun geuning perjuangan indung mah tong boro-boro dunia jeung harta nyawa ge ridho dikorban leres teh bu sementara ayeuna loba budak nu geus sukses usaha poho ka indung jeung bapa nu loba jasana betul teu kana-kana geus sukses ku usaha boga anak diserentkeun ka indungna sina dipigawe sina dikurus ku indungna udu pangapa bukeun nyeri tanpa ngajuru teh budak 8 bulan di jero patuangan hayo we totojer hayang kaluar bapana tiluar maksa totojer hayang ka jero untung teu parawis oge heh ari akang atuh kan mataku naon Nabi Muhammad ngamulyakeun istri emut pak istri itu diciptakan oleh Allah bukan dari tulang kepala. Berarti pamajikan bapak tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Mikir pak jadi salaki mah kudu usaha tuh musuh wae. Iya mah tuh musuh gakle. Atuh teh modal. Pan bapak mah kitu pak modal. Bagelo kacekek. Itu kang kene ibadah ibadah istiqomah sholat berjamaah. Ibu. Ibu. Wanita bapak tidak diciptakan dari tulang pundak. Berarti istri bapak tidak pantas untuk dijadikan tulang punggung keluarga. Jadi nu kudu mere duit teh ibu salah. Setuju teu, Cik? Setuju. Sok pak, laksanakeun. Wanita bapak tidak diciptakan dari tulang kaki. Berarti istri bapak tidak pantas untuk diinjak-injak. Kenapa istri diciptakan dari tulang rusuk yang dekat dengan hati? Itu tanda istri bapak harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Hidup. Aduh, tinggal ikan. Hidup-hidup weh ayuhnya. Khawatir gitu mah mulem weh. Dah hati nama meh yang nyekek. Cerita pemajikan. Usap dada, ragap hati. Cepunawan ibu boga gelang sakit ulobakna. Pedahal ibu mati usah. Tuh salaki nu ngesana. Tuh salaki nu usahana. Tuh salaki nu kaditukah dia bari papanasan. Kapue, kuparon kue. Tolong hormatilah suami. Hargailah suami. Yes! Well! Ece? Ece? Satu kali kecupan kening ibu terhadap suami 70 dosa diampuni oleh Allah. Kau mau balik ngaji, ayeuna amalkeun sok cium tarang salaki. Sakitu. Erep dosa 70 dihampura ku Allah.
Kalau bisa gitu, kapan barang salaki, atur jeung Hajar Aswad. Sakali ibu nyium salaki, berarti sakali nyium Hajar Aswad. Hajar Aswad dicium ku ibu, kamekah, kamekah, natenepi ibu mana tebuka duit, 70 dosa kelutik di hampura. Ibu tapi sakali itu balik ngaji, ringkus leungeun salaki talian sukuna. Guler ke na kasur, cicing bisa salaki Aswad. Lebah bubuda sercoba-coba nu bahagia bonus di Allah Subhanahu wa taala manfaatkeun keur ibadah ti ayeuna. Bu. Bu. Nabi Muhammad geus aya saat anu diwariskeun ku Nabi tah. Para kiai, para ulama. Tingali Pak Haji Jeje mah tiap taun teh masih ale hadiah. Tah ibu ge kudu bisa kitu. Nu boga geulang teh jarual ti ayeuna. Nu gaduh kongkorong teh ari caldikeun ka kiai. Nu keur nyian pasantren, nu keur nyian madrasah. Ulah kiai teh diantepkeun, nasib kiai teh geus kudu datara usaha. Serung teh urut tinu maot deui. Atuh dipake ngimaman berjamaah teh ngajungjurigan. Mata ayeuna seueur kiai jujur. Cepet. Juri ku ibi hesek ngulang kiai nacu hesek nangat ulama kadar usna mantak ibu gaduh budak sok sing jadi kadar kiai kadar ulama ku macarak nak lebet gen kapasan oh kakak bayang atu lamun Mang Dedi buka budak tilu kena budak maulah jika Mang Dedi kalawut wae didik kapasan trengen sok Mang Dedi budak muka hiji pintu nyanyi nolotin agama teu apal maca Al-Quran. Budak muka dua jadi tentara sawah maltin agama. Teu bisa huruf hijaiyah hijaiyah acan. Tapi budak tibu nomor tilu rajin maca Al-Qur'an, hafal mah henteu. Ku kira-kira bapak keur sakarat engke, bapak ayeuna bade maot teu cerek ngantunkeun alam dunya. Nu dibutuhkeun anak nomor hiji, nomor dua, nomor tilu. Tilu. Teu kabejakeun anak pinter nyanyi, bapak anak keur sakarat nyampeurkeun, "Bapak aku persembahkan lagu yang terakhir untuk bapak aku." Nu jadi tentara malah kalau hawa peskol bari manggil tatanga, saudara-saudara, bapak abdi sakarat bacakan Quran, teu dibacakan di beliau siap. Tapi mun ibu boga anak nu katilu bisa maca Al-Qur'an Mang Dedi keur sakarat. Tolong anak nomor tilu. Cek anak Mang Dedi teh bapak tuturkeun kalimat teu diucapkeun ku abdi, Pak, tuturkeun. Tuturkeun, Pak, tuturkeun. Cek Mang Dedi teh tuturkeun naon atuh? Hayang tutur-tuturkeun. La ilaha illallah. Dituturkeun ku Mang Dedi la ilaha illallah. Padahal Mang Dedi teh tara istiqomah ibadah, tapi barokah boga anak soleh-solehah keur sakarat anak nunalkinan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dituturkeun ku Mang Dedi Muhammadur Rasulullah. Lepas nyawa indung jeung bapak bagja ninggalkeun dunya, dianterkeun ku anak anu sarok. Betah di dieu eceu aya urang kali nu tadi sok teteh pasantrenkeun sing jujur, sing junun, amin jadi kiai. Cicing da budak ibu macan mah santren ingsa. Iya makan mah santren dia menikah tondok dolekan. Malam cenah jangtuh juga batur cenah kuliah. Mah santren mah geuning kalah muduk. Samuruk kumaha kitu Bu? Da abdi ge bisa ieu teh ladang. Ladang mah santren celeun mah batur. Kumaha? Ceramah ladang muduk. Tapi bagi penting bagi akhiran pisan. Ngan di pasantren abdi ngalaman. Sok teraskeun ka para kiai. Pak Ustaz, sami di pasantren teh ngalaman tak kudu mah.
da geuning dugikeun ka ayeuna ge akur we sae teh barut. Duh, da ustadna ge Bu. Unggah ustad kacak. Manya ye ustad budug. Kajeun lah budug-budug ge barok. Barorok kacak apa budug ba. Manya aya budug barokan. Mas lah manya mung tapi geun ka isuk ogé. Nitip ka Haji Jeje, ieu da Pak Bupati, urus warga nu areudan kieu. Ka Ustaz nyebut budug, ka Kiai nyebut juring. Enjing mah padewa kieu teh warga di dieu mah kedah dirarukiah. Hatur nuhun Pak Dedi, riungan ayeuna syukuran para nelayan dina Muharam anu taun ayeuna kacida mulyana. Teu aya sugan ayeuna joget-jogetan teu aya ngacinga. Aya makan tadi tos diiringi ku shalawatan ku marawis. Berkah tangan ku para nelayan. Mudah-mudahan para nelayan sadayana singlangkung barokah hasil maksadna, sukses dina usahana, selamat dunia akhiratna. Hiji mangga ditos aya sodako dina yeuyungan. Abdi dipasihan kopi, abdi dipasihan larutan. Ngan hapunten Mang Dedi larutan ku abdi teh dileueut. Saro abdi ka dia sareng asisten abdi, ieu teh karesepna. Karesepan wae Mang Dedi nya. Dua dina ieu riungan aya pangaosan amar robi ma'ruf nu katilu aya islahin bainana silaturahmi. Barokah urang tiasa tepang, barokah ibu jeung bapa tiasa ngariungkil, ieu silaturahmi saur Kangjeung Nabi bakal panjang umur loba dulur. Cenah loba duit loba dulur. Tangke tos loba dulur abdi ge moal hese. Tadi na teu wau jeung Mang Dedi, ayeuna jadi wau, jadi asa dulur, insyaallah abdi balik ti dieu bakal meunang doa. Doa. Kuyos teu dibere duit oge asal meunang amal. Persiapkan amal di ayeuna sebelum datang ajal. Sing loba sedekah jariah, amin selamat di alam barzakh. Dicontohan tadi ku Pak Haji Jeje geuce sok ngabuka kongkorong teh bisi hanyakal isuk mamaot, kongkorong teh kalah ku salaki dipake kawin deui. Mending di ayeuna disedekahkeun. Mata tadi ge Pak Dedi abdi ditelepon ku salaki cenah Umi, nanti mah pulang ceramah dari Batu Karas pasti cenah ku Mang Dedi dibere 10 juta. Ah penting leuwih ceng teh bi. Nah kumaha kitu cenah beulikeun enjing mah kana geulang. Ah teu hayang. Da salaki teh ngora keneh. Bisi kalah hanyakal abdi nyeri hate ka karek tilu kue, abdi mah kegeulang dadang ti Mang Dedi. Salaki eceul abdi maot salaki kawin deui mas kawin geulang urang dadang ti Batu Karas. Aku di alam kubur teh abdi teh kalah ceurik mikiran geulang. Salaki kawin mas kawin geulang urang. Ya mah awewe abdi kawin teh malah nuker di pasantren. Pertemanan yang menyakitkan. Mata ku Haji Ida teh kenging nitip milih Pak Haji Jeje. Ayeuna nyuhunkeun bumi dua tingkat kula hoyong bisi ku Haji mau tipayun. Ge Pak Haji Jeje nu atuh bulan madu di imah anyar nu kenging Bu Haji. Mun kene sing seueur sodako eceh ami urang salamet di alam bar jahiji sodako jariah dua ilmu anu manfaat tilu doa anak anu saleh. Hatur nuhun Pak Dedi tilu rupi tos aya insa Allah Pak Dedi tujuan saleh parit panitia karena Allah ku karena Allah ibu angkat ka dieu fasaufa mu'tihi ajrun adima Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Hatur nuhun ka sadayana mudah-mudahan ieu pangaosan ageung manfaat sinar barokahna cicing tong loka cengkat tu geuning juri mah cara lengkap kitu. Heula eceu bade ngadoa. Eh Pak Kiai bade ngadoa, anu tarasieun ku doa jalmi, nu sok sieun ku doa mah jurig. Mata jurig mah sok uih tipayun sareng acan ngadoa. Kitu. Jadi nu geus nyengatkeun bujur, tuluy baralik ti heula eta teh ngaranna minat. Jadi jurig eta. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaihi. Hatur nuhun ka sareana Teh Haji abdi ayeuna mah tos teu di Pangandaran deui, ayeuna mah tos ngalih ka Tasik pun anak mah di Pangandaran mah di Pangleseran di Cinta Karya karena abdi pun bapa tos sepuh tos 82 tahun pun bapa nu tarabiasa ngawuruk lirem pada maghrib tafsir, pada subuh hikam, ayeuna tos teu kiatan tos dua sasih.
tos namruk pisan teu damang pidu anak ti sadayana mudah-mudahan pun bapa engan disehatkeun deui ku Allah. Amin. Cenah abdi Kang Wangsul deui ka Tasik, ka Pasantren Al Abror, Kecamatan Cineam, Kampung Leglasari, Kabupaten Tasikmalaya, bilih mah aya ibu gaduh kurang kali teu gaduh biaya daripada korban ayeuna pergaulan sok pasantren teu kalitu ka Cineam insyaallah tanpa biaya. Kamu kurang kali teu mampu kan tenang kange kurang kali yatim piatu. Alhamdulillah abdi kanggo neraskeun pun bapa kasang pun bapak putrana tilu abi Aah nu pangageungna nu kadua beben nu katilu Cecep jadi trio ABC Aah beben Cecep. Da kitu diamanatkeun ku pun bapak nu tilu teh beda-beda abdi mah beda ngeureun sakali tu ka dieu. Awas Nyai pasantren pajukeun nitip apa bangun terus pasantren lahan legaan ngan ulah meunang ngajukeun proposal apa mah teu kenging teu rido aya we nu mere tampi eueuh we nu mere entong menta jadi meunang kieu teh hayu we dieunan pasantren tos 5 taun teu acan lireng-lireng ngabangun pidu anak teh sadayana putra nu kadua Haji Beben fokus ngawuruk nu katilu fokus sareng alumni pendekatan pidu anak mudah-mudahan ibu bapak oge sami nu kagungan putra sing saroleh sadayana. Sakitu nu kapihatur buah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing seueur maca Al-Qur'an jeung maca shalawatan aminan. Amin. Buah kaliki mesra di parapatan mun padedi ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan. Terima kasih atas dukungan semuanya. Didoakeun padedi barokah ngayakeun acara sinengal ka Mekahnya. Sok telepon we. Caroge abdi ka san caroge abdi standby di Mekah kamari paratus ngabimbing jamaah haji plus travel Ananda El Haromain di Makassar sadayana 8 bis anu dibimbing kupun lanceuk aya 7 8 mutawif alhamdulillah mung ayeuna teu tiasa wangsul pun lanceuk mah teras langsung penjemputan kamu jamaah-jamaah anu bade ngalaksanakeun umroh jadi abdi teh tos 5 sasi teh kesepian ibu sama abid haji muharam 4 sasi tapi insyaallah abdi bade cekodean kaditu insyaallah enjing kaping 16 Agustus abdi bade miang ka tanah suci sareng pun anak sareng pun incu kanggo ngalaksanakeun ibadah umroh bidu anak mudah-mudahan selamat mugi lancar sareng jemaah anu dicanak kamari kumpul lanceuk hajina mabrur makbul ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, Haji Jaja indah mah kabeh we. Telepon. Siap kamari kasan Haji Plus kumpul lanceuk di tempatnya di hotel Moon Peak jam-jam tower nu Haji Plus mah alhamdulillah. Mudah-mudahan ke kamu kapayun Pak Haji Teh Haji tiasa ngiring ka abdi insyaallah. Amin mudah-mudahan. Bapak si Inal diangkatkeun ku Pak Haji nya. Ya para nelayan, aduh Haji Dedi ayo banget mohon mumpung camawat jadi mari kamu kadulah subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wallahul muwafiq ila qawmi thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.